Betul diomong kita ku anjing muji atau muji betul kita putus asa. Alhamdulillahilladzi ja'alani siron, syukur abdi Gusti dijadikan bedul ku Gusti syukur, walam yaj'alni tarika sholah, henteu dijadikeun jelema sok ninggalkeun kana so maningkeun kudu bedul. Lain ngomong kula mah ngomong bedul tanyakeun we kana bedul teh saya mah coba. Gitu. Syukur kene mana. Selamat datang di Kurniawan Putra Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala as-salata walimatan lil muslimin wa ja'ala as-salata mi'rajan lis-salikin wal 'arifin wal waqifin wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah wa la rasula wa la mulka wa la isa ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa qadirul hajat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa ba'du, qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ay illa liyu'arrifun. Wa qala aidan fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum an la ta'dilu fawahidah. Wa qala nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ar-rajab syahrullah wa sya'ban syahri wa ramadan syahrul ummati. Wa qala aidan an-nikahu sunnati faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni. Wa qala imamuna Dhunnun al-Misri rahimahullah la aisha illa ma'ar rijal tahinnu qulubuhum littaqwa wa tartahu bidzikri. Alhamdulillah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarramin, para alimil ulama, para kiai, asatidzah wa asatidzah, hujjaj wal hujjajah yang dalam hal ini tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Ari anu apal bema ayangan kana ngaran teu nyaho. Lamun nyaho mah hiji-hiji disebutan bah. Nanti nyaho teu apal kana ngaran, tapi insyaallah tidak akan pernah mengurangi rasa ta'zim, rasa hormat kepada sadayana. Al-parantos kenging kemuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Seiring dengan itu urang doakeun mugia para guru, para sepuh, para kiai asatid urang senantiasa semakin tambah umur, tambah barokah, tambah kemuliaanna, dengan satu harapan keberkahannya tiasa memberikan nuansa baru ke urang sararea dina raraga memotivasi diri, keluarga, sareng masyarakat urang. Sangkan urang lebih syukur dijadikan umat Islam ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekalipun kita tidak dilahirkan di mana
Islam dilahirkan, supaya orang lebih syukur dijadikan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boro-boro orang panggil langsung dengan jasad beliau, langsung ngoping karena suantan beliau, boro-boro ngimpi ge ulang barek-barek matacan jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kemuliaan anu parantos dititipkeun ku Allah ke urang sararea. Ternyata kemuliaan ini adalah bukan hanya sabat dabrak ke alam dunia orang dimuliakan ku Allah. Ternyata jauh-jauh hari, mungkin ribuan tahun, mungkin jutaan tahun, wallahu a'lam, Allah terang, orang parantos dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Mana buktina? Allah ngabejaan ka urang saur Allah, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Nah dimaksud insan ahsani taqwim adalah pang bagus-bagusna, pang mulia-muliana jenenganana adalah manusia anu disebutkeun alamna alam ruh, di mana ayana di alam lahut. Ruhna ruh naon, ruhul qudsi ngaranna. Tah disitulah kita awal diciptakan ku Allah subhanahu wa ta'ala, masih keneh berbentuk ruh, tacan aya jasad. Berarti eta ruh aya ma aya, ngan lamun dideuleu teu kadeuleu, dicekel teu karasa. Ruh ngaranna. Tah urang di alam lahut, alam anu paling luhur, alam anu paling megah, paling mulia, paling nikmat, sehingga surga lagi alam lahut mepang luhurna. Ngan ulah boga pikiran bahwa surga nu aya di alam lahut anu pangluhurna loba bidadari, loba bangunan, teu aya di surga anu pangluhurna mah. Bidadari teu aya, bangunan teu aya, makanan-makanan anu lezat teu aya dina surga pangluhurna. Tapi kenapa dibilang surga paling luhur? Karena di surga alam lahut, di saat kita diciptakan ruh kita disebut ruhul qudsi teh, horekanan di surga eta mah setiap saat senantiasa urang dipanggihan ku zat Allah subhanahu wa ta'ala. Maka di surga adalah kenikmatan yang luar biasa, yang melebihi kenikmatan yang lain nu aya di surga. Wungkul ditempok ku zat Allah, urang nampok kana zat Allah di akhirat di surga. Ngan tadi cara nampona laisa kamis dihisaipun eta nu pangeunah-ngeunahna nikmat di surga. Sering tah dina surga lahut mah. Itu sehingga disebut surga pangluhurna. Nah, di dinyalah ruh kita diciptakan ku Allah. Di mana diciptakeunna ruh urang asalna? Maka saurkan jeung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana minallah wal mu'minuna minni. Kaula diciptakeun langsung tina cahaya keagungan Allah, dan orang-orang mukmin tegasna urang umat Rasul adalah diciptakeunana langsung ti kaula cek Rasul, diciptakeunana tina ruh kaula saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi lamun hayang nyaho saha indung bapa urang, indung bapa jasad atau indung bapa anu aya di alam dunia ini. Saha indung bapa urang, biang ruh urang adalah Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti keberadaan kita dengan keberadaan Rasul adalah sesuatu yang tidak ada batasnya. Tidak ada batas antara urang jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makana wajar lamun Rasul nyarioskeun teh, ma min muslimin sallama alayya illa raddahullahu ruhi ainutqi idil anbiya'u ahya'un fi quburihim hatta arudda alaihi salam. Saur Rasul sahabat jelema Islam rek urang garokek, rek urang makadupanda, urang mana beta mah anu maca sholawat ka kaula, mentakeun rahmat, mentakeun salamet ka Allah gesan kaula saur Rasul, maka masya Allah
kaula langsung bakal ngajawab karena salam karena rahmat nanti umat kaula teh. Itu bukti bahwa antara kita dengan Rasul tidak ada jarak pemisah, da urang asalna ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga lamun disundakeun teh mah ku urang nalika urang marhaba kitu ya Nabi salam alaika cek urang anu haratosna wahai nabiku kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam keselamatan dari kami, maka langsung dijawab ku Rasul teh wahai ummati ya ummati sa Rasul salam alaikum, kembali keselamatan bagi aranja. Maka di saat itu kita pahami dalam kehidupan kita sehari-hari adanya salam dan langsung dijawab ku Rasul. Di saat orang ngadoakeun ka Rasul langsung Rasul ngadoakeun ka orang, maka tidak ada jarak antara kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. Tah di alam lahut nu ngaranna ruhul kursi. Naon ruhul kursi teh? Disebut wal muradu bi ruhil kursi al insanul haqiqi ngaranna. Nu dimaksud ku ruhul kursi teh urang baheula ruh kana disebut ruh kursi adalah manusia hakikat, manusia yang sebenarnya diciptakan ku Allah Subhanahu wa taala, manusia yang siap berjanji ke Allah, manusia anu parantos janji ke Allah, manusia anu siap melaksanakan perintah Allah, manusia anu siap ngajauhan larangan Allah, manusia anu siap melaksanakan perintah Rasul ngajauhan larangan Rasul. Etalah nu disebutkeun manusia hakiki ngaranna didawuhkeun ku Allah laqad khalaqnal insana bi ahsani takwim. Tadi dinya orang geus dibere nikmat ku Allah. Kumaha ciri nikmatna? Dijawab ku Rasul, al arwah junudun mujannadatun, baheula ruh-ruh teh di zaman Nabi Adam sampai ke terakhir manusia diciptakeun ku Allah. Wallahu a'lam, terang Allah lobana sabaraha eta kabeh dibariskeun ruh teh. Sehingga sarukan jeung Nabi idza ta'arafa italapa, di saat ruh dengan ruh dipertemukan dikenalkan. Contoh urang ruh urang asal nanti Kanjeng Nabi dikenalkan kembali karena ruh Kanjeng Nabi, maka italapa otomatis keberadaan kita dengan keberadaan Rasul tidak ada pemisah. Dibacakan di awal tadi da hadis nage kitu daya pemisah antara keberadaan urang jeung keberadaan Rasul. Sehingga kumaha baheula urang geus dibayat ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di alam ruh. Kumaha urang ngomongna baheula raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil qur'ani imama wa bil mu'minina ikhwan. Mesok dibaca kurang sabada mata subiri dan talai ba'da wiribanan ngaranna maghrib subuh biasana disebut saga tasdek cek ali tauhidna. Tah keur di alam ruh kene urang geus dibaiat kitu. Ditanya ku Allah, alastu bi rabbikum, apakah kami pangeran anjeun? Jawab urang hari tanda manusia hakikat ieu manusia anu bener. Maka jawab cek urang, bala kantenan Allah teh pangeran kami siap ngalaksanakeun perintah Gusti ngajauhan larangan Gusti. Tah Masya Allah tabarakallah dikenalkan sabada orang bukti dikenalkan dengan Rasul, dibayat langsung ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di alam arwah, maka jutaan tahun mungkin ribuan juta tahun orang dilahirkan ke alam dunia berang sampai balik sampai ayeuna iman alhamdulillah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun baheula na ruh urang teu dikenalkeun dengan Rasul, sanajan beri dongkel ku 7 dikebugan ku jelema saya teh moalekeun iman. Sanajan iman ge bakal kufur deui lamun teu diweuhkeun sareng ruh Rasul. Mangkana di lamun eling ka belah dinya urang sok hiji bunga, anu kadua inggis. Bungana urang tadi bu Masya Allah dikenalkeun dengan makhluk Allah anu paling mulia paling agung Kanjeng Rasul. Inggisna kitu. Bisik urang tadi teh Islamna ieu hanya Islam ka bawah lingkungan. Kari-kari urang Islam ayeuna ngan kapungkurna teu diwauhkeun jeung Rasul, maka balikna make paehna kafir. Naudzubillahi min dzalik. Suul khotimah teh ngaranna. Lamun teu ingat kana ayat Al-Qur'an tama yamhullahu ma yasha wa yuthbit. Lamun teh Allah teu bisa netepkeun jeung ngarubah takdir teh ya, mantap inggis ngan urang yakin.
bating ku bating lamun ta urang baheula teu diwaukeun jeung ruh rasul. Ayeuna urang Islam loba ngadoa urang loba syukur jadi Islam ka Allah, jadi Islam ka Rasulullah. Loba urang ngadoa jeung syukurna sugan dirobah nasib urang, ditetepkeun dikenalkeun ruh urang jeung ruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk menjawab kekhawatiran itu, bisik urang kapungkur ruh urang teu diwaukeun jeung ruh Rasul, maka sekarang kita kenali, kita kenalkan ruh urang jeung ruh Rasul. Ayeuna urang kenal atos sebab ruh Rasul ternyata bapa biang ruh urang. Iman urang ka Rasul karena kapungkur diwaukeun ruh urang. Namun teu dikenalkeun sanajan kaluargana seperti Abu Jahal. Abu Jahal kan keluargana mamangna. Karena teu diwaukeun kapungkurna jeung ruh Rasul tetep paehna dalam keadaan kafir, naudzubillahi min dzalik. Adapun syariatna Abu Jahal teh salah bergaul. Cek bahasa ayeuna mah. Sebab Abu Jahal teh baheula mah ngaranna lain Abu Jahal. Ari Abu Jahal teh biang bodoh, bapakna bodoh. Pang bodoh-bodohna jelema Abu Jahal teh. Baheula mah ngaranna Abul Hakam Abu Jahal teh. Non Abul Hakam teh orang terpintar. Orang pemutus hukum Abu Jahal. Apabila ada masalah baik dalam keluarga, masyarakat, negara sekalipun, maka Abul Hakam bertindak untuk memutuskan hukum itu. Orang pintar. Tapi karena salah bergaul ya, Abu Jahal mamangkan jeung Nabi, jeung saha bergaulna, jeung salah satu pimpinan munafik anu ngaranna Walid bin Mughirah. Dibacakeun Al-Qur'an teh wa ja'altu lahu malam mamduda wa banina suhuda. Terus kali itu bahwa Ki Walid adalah seorang pimpinan munafik. Figurnya seperti apa? Hiji jelemana pangloba duitna, pangloba perusahaanna lamun jeung ieu, loba anak buahna. Sanggeusna kitu Ki Walid teh sangat dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngaranna ge munafik, paling susah orang menghadapi orang munafik. Gitu, dekat dengan Rasul. Setiap wahyu turun Ki Walid ge hafal sarua. Da paling dekat jeung Rasul teh. Masya Allah tabarakallah. Bagaimana kehebatan Ki Walid? Bukan hanya Walid anu hebat. Tanda kehebatan Ki Walid, anak-anakna ge wabanina suhuda. Apabila anakna punya instruksi, punya inisiatif rek naon bae, maka masyarakat langsung nurut kana anak Ki Walid. Ku saking nu jadi nantama gagah nu jadi bapakna. Anak-anakna ge kabawa itu saking hebat. Cuman karena Ki Walid orang munafik, kumaha sabada ngaji ka majlis Rasul, dibejakeun ku Rasul aya opat masalah, dibejakeun ku Rasul aya 3 masalah, 3 ilmu, kayak datang ka majlis nama ka tempat nama selalu dikurangan Ki Walid atawa ditambah, diacak-acak saeutik-saeutik agama teh. Maka langsung turun ayat dibejaan ku Allah ka Kangjeng Nabi bahwa Walid adalah pimpinan munafik. Orang munafik anu ngaruksakan agama tapi siga nu ngadukung. Tah Abul Hakam mamang Kangjeng Nabi orang pintar karena salah bergaul. Hebatnya seorang Walid, figur seorang Walid bu akhirna saha Abu Jahal ge milu kana Ki Walid tegasna mengingkari kenabian dan kerasulan Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka hati-hati urangnya tina gaul-gaul awas tah. Komo zaman ayeuna Masya Allah tabarakallah. Zaman ayeuna ku satu kata satu bahasa we jelema bisa robah. Sok ngaranna sistem dengan cek budak teh. Lamun baheula Pandeglang teh disebut kota 1000 ulama sejuta santri. Itu kan sebutan logo ngaranna. Maka apabila memang Pandeglang punya sebutan itu mempengaruhi ke masyarakat Pandeglang, sehingga rasa antusias masyarakat karena santri, karena kiai sekalipun mana tema santren, ini luar biasa. Bahkan bukan hanya masyarakat biasa di Pandeglang, termasuk para Jawaran aja selalu bersama-sama para kiai. Kenapa? Karena tadi ada kekuatan sistem, walaupun hanya nama Pandeglang kota 1000 ulama sejuta santri. Sehingga baheula mah dongeng ku lagi tengah rasaan. Lamun aya budak santri berangkat di mana ka pesantren atau balikeun di pesantren,
bari jeung pipi kulan bari jeung geus beungeut hejo ada beras santri bari kurang parah teu baheula teu kuare santri mah biasa kan gua di marada beda bae biasana masuk loba nu ngeureunkeun cenah ge masyarakat teh mampir heula aja atuh mampir karena ke santri boro-boro di tadi teh kayak dimampirkeun da kitu santri atuh mampir saya aya di subuhan gitu di subuhan lamun aya bawaan dibawakeun boga duit dibere tah baheula mah kitu. Kenapa? Karena kekuatan memang sistem itu hanya satu kata. Slogan tadi teh kota santri. Luar biasa. Boro-boro santrina jelema biasa hatta ka jawara-jawara lagi teh selalu berada di belakang para kiai. Itu hebatna tuh. Pergaulan teh disebut sistem, tapi ayeuna diganti. Baheula mah kota santri kuari kota wisata. Wisata identik na kana naon? Ulin identik na kana naon? Atau doraka, dosa. Ih sing hade. Gitu. Mau tidak mau kadang-kadang bulan geus lain, berpikirna lain, cara memang menghayalna lain. Lamun barang budak teh ngahayalna ibu-ibu, bapak-bapak ngahayalna kumaha yang katalar sifat 20. Nah hatena teh ngutekna kumaha ngapalkeun rukun wudu, ngapalkeun ikhfa, ngapalkeun idgham. Sehingga kula masih ngarasa keneh. Da anyar keneh. Saya meh aya HP mah. Sok loba kadang-kadang nini ngaliwat atau aya kula ngaliwat, wana cenah eureun kiai hapunten kumaha? Sok pangtungguankeun cenah kula nangtung nini teh. Kumaha? Kula cenah hayang di Bandungankeun bener teh sifat 20 dibaca kumaha tuh. Tapi kuat ya boro-boro kadinya boro-boro kana sifat 20 gitu boro-boro makan rukun wudu tadi teh naon wae na ulangan atuh paling ge HP komo ibu mau rempong biasa mainan sajan geus ka jalan atuh balik deui katinggalan mah teu sadesa teu kitu aya teh urang poho malah wudu urang sabodo amat tapi lamun poho kana HP rusak urang ku sistem nu kitu bae ge hiji. Luar biasa, Masya Allah. Ndek sholat diminta nama orang khusyuk ke Allah, eling ke Allah siap ayeuna mah kumaha ndek sholat nah hatena HP moal lepas ditenden diburian bisi kaya nu mau terus senantiasa ulang dengan sistem tadi luar biasa. Tah mangkana hadirin rahimakumullah ulang ulah salah gaul cek zaman ayeuna namanya ulah salah gaul. Kembali karena pokok permasalahan orang ternyata jutaan tahun sebelum kita dilahirkan kita sudah dimuliakan ku Allah, ruh orang dikenalkan dengan ruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nu disebutkan ruhul qudsi ngaranna. Naon ruhul qudsi teh nu dimaksud ruh wa huwa insanul haqiqi tah. Nu disebutkan ruhul qudsi teh manusia yang sejatinya, manusia yang sebenarnya. Berarti awak orang teh dua manusia. Aya manusia jasad, ayeuna urang manusia jasad dia. Di deuleu ka deuleu, dicekal ka rasa manusia jasad ngaranna. Diambean baeu nu bau mah, nu seungit mah seungit manusia jasad ngaranna. Anu kadua aya manusia hakikat. Mana manusia hakikat? Dijawab ku tuan Syekh. Manusia hakikat ustudi'a fi lubbil qalbi saur tuan Syekh. Bahwa manusia yang sejati, manusia yang sempurna, manusia yang benar adalah ku Allah ditendena dina panjero-jero na hate urang. Di jero ditendena, Masya Allah. Kumaha cara ngaluarkeunana? Hese luar biasa. Teu bisa dikaluarkeun ku ngaji, teu bisa dikaluarkeun ku puasa. Beda nu eta mah manusia hakikat mah. Dikaluarkeunna kudu kunaon? Masya Allah dijawab wa yadharu wujuduhu bitaubati wa talqin. Cek tuan Syekh hiji manusia hakikat bisa keluar tina jero hati urang anu panjero-jerona hiji ku tobat anu kadua nyaeta ku talqin tegasna urang hayang dibimbing bisa dikir ka Allah subhanahu wa ta'ala. Itu dua perkara anu bisa ngalahirkeun manusia hakikat nu aya dina jero dada urang anu paling jero. Nu kumaha tobat teh babari tobat mah lamun tobat ka Allah dosa nangan dua syaratna kitu. Tobat ka manusia dosa ka manusia tilu. Dosa ka Allah mah eureun tina dosa
gitu teh tina migawe dosa jeung moal deui moal migawe tobat jadi tobat kitu ka Allah. Adapun istighfar eta mah penyempurna urang minta hampura. Kumaha tobat ka manusia kudu tilu syaratna. Hiji eureun tina maksiatna, dua memang moal deui, nu katilu minta hampura heula ka jelemaana. Beuh tah pagawean urang teu ngorobah heula. Gitu beuh teh urang aya inget gimana kosong ditinggalkeun ka Jakarta ari kotokna loba. Tah pagawean pemuda baheula mah kuat mah. Mas dosa dosa ada baheula teh. Tah lamun urang tobat kudu bebeja kanu bogan. Tapi insyaallah nu bogana urang terus ramah bersyukur main lagi. Hatur nuhun bahkan angkat jempol nalika urang bebeja. Asa ulah gede teuing. Eta meling kebo repot bebeja. Ya mah nu sesuai bae nu imbang wae gitu. Insyaallah tobat karena urang istighfar sebagai penyempurna. Eta tobat ngaranna ngan anu leuwih mujarab tobat anu sesuai sareng hadis Rasul teh man taba kaman la dzambalah jelema anu tobat tina dosa saperti eueuh dosaan cirina cek Rasul jelema anu tobatna ditarima ku Allah Subhanahu wa taala adalah at-taibu minadz-dzambi kaman la dzambalah malam yazid ilmuhu falaisa bitaibin cek Rasul. Ciri jelema anu tobatna ditarima ku Allah Subhanahu wa taala teh senantiasa ilmuna tambah-tambah. Tah ciri tobat nu ditarima. Beuh hese amat, teh hese teu naon nambahan ilmu teh. Jeung majelis taklim di tempat ayeuna mah aya. Da ilmu teh lain di majelis taklim bae di mah urang aya, di jalan ge aya ilmu teh. Bahkan ilmu paling tinggi di jalan aya. Doang tadi himbauan di tanah urang teh. Para pemuda ngajak nama kalau teh ka bawah sarua bae. Kita ngabersihan jalan ising hade. Ya, kita ngabersihan jalan. Masyaallah tabarakallah. Doang sepele eta. Padahal mah lamun kurang kudu dikajinya. Pan KBG urang naik ke Allah teh aya opat tangga KBG. Opat tangga KBG. Apakah orang tangga awal, tangga kedua, katilu atau keopat masing-masing. Ngan minimal orang wajib masuk tangga kedua. Kelasna kelas 2 ulah kelas 1 bae. Naon kelas 1 mah syukurna ge syukur jasad. Naon syukur jasad? Satu aktivitas yang dilakukan oleh tubuh kita, baik mata, ceuli, leungeun, suku, apabila aya manfaatan gesan makhluk Allah rek manusia rek lain manusia, maka itu bagian daripada syukur ke Allah Subhanahu wa taala, tegasna konsekuensina ibadah ke Allah. Kujasan komo tah ngabersihan jalan poh luar biasa. Puguh urang kakarak ngomong BG bari jeung lain bahasa Arab ngomong punten. Lain bahasa Arab kan? Ngomong punten teh. Urang ngaliwat rek ma mobil rek henteu rek leumpang anu nongkrong cek urang hapunten. Kumaha cek nu diliwat? Mangga. Syukur atuh syukur ibadah eta teh. Kenapa? Bukan dilihat dari bahasa puntenna, tapi dilihatna akibatna daripada orang ngomongkeun punten terus nu diliwat ngomongkeun mangga, ada kekuatan ukhuwah Islamiyah. Lebih dekat kita dengan orang itu sekalipun orang terkenal, kok mau kenal mah. Ada kekuatan ukhuwah Islamiyah urang. Sehingga Rasul al-Islam gitu kal jasadil wahid, Islam dengan Islam seperti jasad yang satu. Al-Muslim akhul Muslim, Islam dengan Islam adalah bersaudara. Eta nu dilihatna. Tadi keur ngaliwat tadi pauta ku supirna mobil. Sahabat terkenangan keur dari urang tungkulna kaca. Menghormati hanya dengan isyarat, tidak mengucapkan apa-apa. Mereka pun membalas dengan senyuman, bahkan dengan sambil angkat tangan. Kenapa? Karena tadi ada nilai ibadah syukur di dalam syukur jasa. Komo kitunya cara jalan, ngabersihan jalan luar biasa. Ngadekeun solokan ya musim hujan ya. Musim hujan lempang di jalan, ada solokan kapan petan cai beuy lebakan rusak cai kana jalan cepat rusak jalan. Dihadekeun teu ngomong teu nanaon, dihadekeun bae itu pun bagian daripada syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Islam itu indah sebenarnya. Hiji kalakuan itu diupahan Allah, kabeh diupahan. Yang penting berjalan dengan dasar hukum Allah dan hukum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kabeh ge diupahan ku Allah.
kelas hiji atau orang masuk kurna tadi teh. Sebab sanajan kelas hiji lamun di ilmuwan bakal bisa naik karena kelas 2, kelas 3 bahkan kelas 4. Da syukur teh aya syukur jasad kelas hiji, syukur kolbu kelas 2, syukur akal kelas 3, syukur ruh kelas 4. Atau ilmu ge sarua ya 4 ilmu ge. Aya ilmu syariat kelas hiji tah fikih jerona. Udah omongkeun guru urang tadi teh. Aya nu kadua ilmu thariqah ngaranna. Aya nu katilu ilmu na ma'rifat, aya nu kaopat ilmu hakikat opat sapasang. Lamun geus ilmu na opat ke akal lagi opat sarua bae. Masing-masing kelas. Aya akal ma'asi, aya akal mi'ad, aya akal ruhani, aya akal kul. Lamun akal na opat atau ruh na ge aya opat nawak urang teh. Aya ruh jismani, aya ruh ruhani, aya ruh sultan, aya ruhul kursi tadi teh. Kabeh tajali nage aya opat, tajali asar, tajali af'al, tajali sifat, tajali dat. Tah urang tinggal aya di kelas mana, apakah naik tah henteu, apakah urang poe ieu naik jadi isuk turun deui atau urang poe ieu turun jadi isuk naik deui, tinggal urang nu meriksa. Kitu. Tah lamun syukurna urang syukur kelas ieu syukur jasad ngaranna, tadi teh diajak ngabersihan jalan, wajib hukumna. Daek, naon sebabna teh diajak ibadah ka Allah. Komo lamun aya ilmuwan, di ilmuwan kurang sekalipun kelasna kelas hiji bakal jadi naik tingkat kaopat tengah bersihan jalan teh ganjaran luar biasa. Contoh nah hikampan aya aurod parang salin, aya wirid, aya murid, aya murad kan gitu. Naon wirid teh satu kalakuan memang atau disebut kebiasaan anu sifatnya memang bagus cek Allah jeung cek Rasulna. Rek urang wiridan biasa atau wiridan jasad tadi teh ngabersihan jalan pan bagus. Kalau orang tiap nek lebaran tiap nek puasa ngalakonan kalakuan ngabersihan itu bagian daripada wirid ngaran. Eta lamun urang hanya ngalakukeun doang kitu doang maka kelasna kelas hiji. Tapi lamun tanah hate urang sudah merasa menjadi kewajiban nah hate urang teh contoh naik karena pangkat murid. Naon murid teh orang yang mengejar target murid ngaran. Doang urang sekolah kelas 1, kelas 2, kelas 3 sampai ke kelas genep mengejar target naon ujian lulus. Ta murid ngaran. Lamun tah zikir ku guru 165 atau udah sampai 165 kali eta ngaranna murid. Dititah tadi ku kasepuhan urang, dititah memang ku pamarentah urang kabagusan, maka urang wajib anggeuskeun targetna ngabersihan jalan. Pangkatna naik tah kana pangkat murid, minimal kana syukur nu kadua mulai naik tah. Komo lamun geus kana tingkat murad mah naon murad teh kieu murad mah dina hate teh kita sudah tidak mengejar target lagi, sudah tidak melihat siapa yang menyuruh kita, tapi kita sudah merasa dipanggil ku Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan satu kegiatan adalah ngabersihan jalan. Itu pangkat geus pangkat kaopat kan itu. Lamun urang geus ngarasa dipanggil ku Allah titah ngabersihan jalan. Moal ngadeuleuk kiai deui tadi teh, moal ngadeuleuk lurah deui, tapi sudah merasa terpanggil ku Allah teh. Geusan melaksanakan kegiatannya cara jalan. Eta nu kitu geus naik ibadahna. Geus menggunakan ruh ngaranna ka Allah Subhanahu wa taala. Atuh gajaranana ulah disaruakeun adzarrah min a'malil qulub ta'dilu amsalal jibal min a'malil jawari. Sagede sireum-beureum amal hate teh ka Allah. Kumaha tadi teh ngarasa dipanggil aing kudu ngabersihan ieu jalan lain tak ku jelema tapi aing dipanggil ku Allah cek hatena maka nilai ibadahna akan ngabandingan karena ibadah jasad anu gede namang pirang-pirang gunung eleh ku amal hate mah ulah basa gede sireum-beureum sebab pangkatna naik. Itulah nu dibejakeun ku Al-Qur'an la yastawil a'ma wal basir, tidak akan pernah sama nu boga ilmu jeung nu teu boga ilmu, nu hirup jeung nu paeh. Tah urang ge geus boga ilmu alhamdulillah. Gitu. Mudah-mudahan urang merasa terpanggil, asa dipanggil nah hate urang. Lamun urang geus merasa dipanggil ku Allah, geus ngalaksanakeun tadina teh nya cara jalan. Kumaha tah cek Allah, afama syarahallahu sadrahu lil Islam fahuwa ala nurim mir rabbi. Nalika kita sadar
bahwa orangnya cara jalan dipanggil ku Allah, ditarik ku Allah subhanahu wa ta'ala, berarti bahwa ala nurim mir rabbih, berarti orang teh keur dikungkung dijaga ku cahaya rahmat Allah subhanahu tuh mata luar biasa dijaga orang ku rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Tah eta ngaranna gitu jazbah, sehingga saur Rasul jarbatun min jarabatil haqqi tuwazinu amala thaqalain, pamuda kayak ngabersihan jalan tapi hatena merasa dipanggil ku Allah, bukan karena kiai tadi, bukan karena rura, hatena ngerasa dipanggil ku Allah, maka ibadahnya butan jukut di jalan akan melebihi sakabeh ibadah jin jeung manusia anu memang tejalbah teu ngarasa dipanggil ku Allah eleh punya butan jukut ulah gagabah gitu. Makanya orang alhamdulillah, jadi jangan dipandang sebelah mata. Ya, kadang-kadang orang masuk atau pakai dulu ada apa lain pakai orang umat Islam rahmatan lil alamin umat Islam, jadi rahmat karena sakabe alam. Kok mau orang lamun ngerasa dipanggil maka Allah orang nyabut jukut na dina jalan atau dina susukan teh Gusti mugia kalau memang ira rangkah runtah di alaan memang i dina sorokan teh cai jadi lancar jalan, jadi keselamatkeun, jadi angel kana rusak manfaat geus manusia alhamdulillah. Bisik memang aya orang yang ngaliwat ayeuna mah ngeunaheun teu kahadangan ku rangkah, teu kahadangan ku jukut, bisik aya beurit ngaliwat, aya hayam ngaliwat, aya bangkong ngaliwat, jadi ngeunaheun teu kahadangan ku rangkah. Tuh ruhna sudah mulai main ke Allah, bahkan ruhna paling tinggi eta disebutkan ruhul qudsi tadi teh. Lamun geus kitu tah teh satenan urang punya nilai ibadah tinggi teh, mantap umat Islam tadi teh loba bonusna. Senajan jelema nu loba dosa ge, loba dosa maksiat bae hirupna, kadang-kadang bisa ngalahkeun kanu tukang ibadah anu kebal puluhan tahun bahkan ratusan tahun jelema tukang ibadah tukang maksiat eureun tina maksiatna balik ka Allah kadang-kadang bisa ngerehkeun ibadah 100 tahun. Ilmu yang bergerak disebut dina hikam teh man burika fi umrihi, jelema nu dibarokahkeun dina umurna keur ngorana pemuda na badung nakal gitu ari geus kolot umur mulai masuk 50 ta mulai ngeureunnan tina kalakuan gorengna siap menghadap ke Allah subhanahu wa ta'ala. Tah didinyalah awas ya aya beda saeutiknya tina urang ibadah anu biasa jeung ibadah anu kakarak imhampurna, itu aya perbedaan. Ibadah jelema anu kakarak mah kadang-kadang beda ka Allah teh hatena sabab bener-bener murni. Ari urang mah kadang-kadang ku sebab geus biasa ieu karena kurang ilmu jadi asa lain ibadah asa biasa. Dong salat tarawih lalagaan asa biasa karena gitu. Tapi lamun make makana cek Allah ngomong kieu. Inni qaribum minal asi idza faragha minan nisyan wa inni ba'idun minal muti idza faragha minat ta'ah. Kaula teh deukeut tina jalma nu tukang maksiat nalika eureun tina maksiatna, deukeut aing cek Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi sabalikna kaula sangat jauh tina jalma nu tukang taat nalika eureun tina taatna. Luar biasa man burika fi umrihi tadi teh. Maka diperkuat ku hadis kursi Allah, ma khalaqallahu syai'an aladza min ma'ainil usr, cek Allah aing teu nyieun hiji perkara anu leuwih nikmat tinimbang cai mata jelema anu tukang maksiat eureun dina maksiatna tobat ka Allah gegerungan, itulah air mata yang ternikmat di antara makhluk aing nu nikmat cek Allah eleh ku cai mah tukang maksiatna. Maka cek Allah teh laju aing kumaha ieu taat bari ulah eureun tempat paeh aing gitu. Kumaha pahamna aing cek Allah jauh tina jelema nu taat lamun eureun tina taatna kumaha kitu jelema nu eureun tina taatna jelema anu kaluar tina aturan Allah jeung aturan Rasul ngaranna eureun tina taat atuh maksiat teh justru ngaranna. Selagi orang berada dalam aturan Allah jeung Rasulna kita bukan maksiat tapi taat eureun-eureun terus. Contoh orang menghadapi bulan Ramadan cek hadis Rasul tadi banyak kan guru urang sajelema anu bunga kadatangan bulan Ramadan maka awakna diharamkeun ka neraka.
hatina wajib karena sur kulananya coba sah nu bunga kedatangan bulan Ramadan hai geura pemajikan udah cerewet pan telat saya tiba jum manyun anak loba tadi itu di Tegablek jeung kasawah panas nyacaran panas gitu. Oh nu dimaksudkeun bunga kedatangan bulan Ramadan adalah sekalipun hatena teu ngarasaeun, sekalipun lisanna henteu ngucapkeun, kalakuan pertama anu menunjukkan bunga dina bulan Ramadan artinya meningkatkan aktivitas ibadah dina bulan Ramadan. Sanajan hula, sanajan teu bunga hatena, insyaallah lamun ibadahna nambahan mah eta kaasupkeun kana bunga bae, haram kana raka awakna. Cuma contohnya atau pan bulan Syawal mah urang boro-boro salat sunah 20 rakaat pan lain. Tapi orang bulan puasa mah alhamdulillah nambahan salat sunahna sampai ke 20 rakaat ditambah witir 11. Oh sabaraha atuh nambah tuh. Selagi orang rutin dina tarawihna terus ulah copot-copot berarti hiji kaasup kana jelema anu bunga kedatangan bulan Ramadan. Tingkatkeun we ibadahna. Anu kadua jelema anu bukti bunga jeung bakal panggih ganjaran tadi guru urang teh bulan puasa bulan Ramadan teh nalika urang sabada nurut kana aturan Allah, nurut kana aturan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu permasalahan. Permasalahan puasa Ramadan, perintah ti Allah Subhanahu wa taala. Nalika urang ngalaksanakeun perintah Allah wajib teh ngaranna can meunang untung kakarak wajib doang mah. Iya tuh ngomong lagi gitu ya Allah atah puasa bulan Ramadan nu puasa ku yang diganjar teu puasa ku yang digebugan cek Allah pan kitu aya ancamanana tah encan jadi jelema sampurna tacan lamun kakarak ngalaksanakeun puasa bulan Ramadan jeung tacan kaasup kana bunga tacan kaasup kana ikhlas moal panggih ganjaranna lamun tacan urang nurut ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumaha cek Rasul ciri jelema anu ikhlas anu bunga puasa bulan Ramadan hiji cirina tadi ningkatkeun ibadah anu kadua cek Rasul tambahan deui puasana genep poe sabada bulan Ramadan. Waduh aing berat amat lebaran menang sapoe urang puasa genep poe. Tah nalika urang ngalaksanakeun parentah Rasul berarti urang teu eureun tina taat ka Allah akan terus dekat-dekat dengan Allah. Jadi orang yang bunga kedatangan bulan Ramadan satu meningkatkan aktivitas ibadah, anu kadua nambahan nyawalan genep poe maka orang dihitungna puasa saeneng-eneng lain cek Rasulna khotbah teh kan faka'annama shoma dahrokul lahu jelema nu puasa genep poe sabada memang bulan Ramadan itu diibaratkan puasa sahebeul nah sanang teh loba aya saumur hirup urang di alam dunia dikategorikeun ku Allah puasa bae luar biasa karena naon nalika urang nurut kana aturan Rasul berarti itu nurutna dengan kesadaran urang bukan dengan paksaan beda. Nalika urang nurut kana perintah Allah sadar teu sadar wajib urang ngalakonana. Tapi lamun nurut ka Rasul mah cek Rasul ngomong kieu atuh tah ari hayang genep poe puasa ku kami diupahan atuh lamun tah hayang mah teu naon tuh teu ancaman kari-kari urang daek berarti ngalakonan 6 hari merupakan timbul tina kesadaran panggilan Allah Subhanahu wa taala maka nilainya akan lebih besar. Kumaha lebih besarna bisa ngahasilkeun ganjaran anu puasa sabulan bisa kacekel ganjaranna. Contoh orang boga anak karena anak orang teh jangan ke sawah itu lamun ke sawah diupahan 10.000 tapi lamun teu ka sawah awas wae balukan datang kana taran cek urang tekanan ka sawah atuh teu aneh tam tapi lamun ngomong ki urang ka anak jang atuh lamun ka sawah ku abah diupahan atuh teu ka sawah bae mangga teu naon kumaha ujan bae ka sawah coba ngeunahan nu mana kana urangna ngeunaheun kula mau dipaksa tah sampai itu bukan salah ngeunaheun dengan jangkaan sorangan tadi teh atuh kitu Allah kesalahan bae sebab nalika urang ngalaksanakeun parentah Allah madohir eta kakarak naon kakarak nu balik ruhna ruh jismani nu balikna tapi lamun urang ngalaksanakeun parentah Rasul tidak ada paksaan tadi teh mulai ruhna ruh rawani naikna kitu mantak naik ibadah urang.
aya kitu hayangnya ho di mana kitu ruh jismani aya nomor kahiji ieu ruh teh dibejakeun wa hanutur ruhil jismani fil badan as-sadru ma'a jawahiriz zawahir ta ruh jismani nu aya dina awak urang teh dina dada jeung dina sakabeh anggota badan tah hirup leungeun urang hirup suku mata bisa ningali ceuli bisa ngadenge eta ruh jismani ngaranna namun ruh di dunia alamna alam mulki alam dunia lain alam akhirat lain alam malakut lain alam dunia gitu hatina kumaha aktivitas nu dilakukeun ku jasad urang lamun tacan naek kana ruh nu kadua mah ulah wakah hayang ngarepkeun ganjaran di akhirat tapi ganjaranna kakarak di dunia di akhirat nama teuing memang panggih teuing henteu nunggu kana ruh anu kadua gitu yo salat urang ngaji urang zakat urang nyacaran urang tadi teh ya naon ngaranna gotong royong urang kayak ulah wakah heula nanyakeun hayang di akhirat ganjaranna eta kakarak aya di dunia doang ganjaran ka di akhirat mah nunggu kanu kadua kana ruh anu kadua naon tadi ta ruh anu kadua di mana aya awak urang disebut ruhna ruh ruhani ngaranna atawa rawani di mana ayana wa hanutur ruhir rawani fil badan al qalbu ta ruh rohani mah na awak urang ayana dina hate kitu beda jeung lain naon nu kudu diteudeun dina ruh ruhani awas wa mata'uhu ilmu tariqah nuku diteundeun dina ruh ruhani dina hate teh nyaeta tariqah nuturkeun parentah anu bagus di antarana kitu tina hate berangkatna naon nu kudu memang dilakukeun wa muamalatuhu zikrullah muamalah na hate urang teh eueuh di jalan kecuali zikir ka Allah Subhanahu wa ta'ala itu mulai karena ruh anu kadua disebutna ruhul rawani alamna alam malakut alam para malaikat makana wajar cek Rasul teh kitu man masa au masuhum sa'adatan abadiyatan dina bulan puasa ieu diturunkeun malaikat di alam nur teh anu gedena 10 kali lipat alam dunia pinuh ku para malaikat lobana eueuhnya kecuali Allah gambaranana lamun Allah ngaragakeun jarum ulah gede-gede maka jarum moal bisa kahandap nyangsang dina malaikat ku sabab loba-lobana tah dina tanggal hiji Ramadan mah diutus ku Allah kabeh ka alam dunia titah bareng ibadah jeung manusia maka manusia yang sudah naik karena ruh nu kadua tadi teh akan merasakan keberadaan malaikat bareng ngalaksanakeun ibadah dina bulan puasa wabil khusus dina tarawih moal belang betong semangat kenapa karena ada pegandeng malaikat ruhna bersatu dengan malaikat ruh rawani ngaranna teh luar biasa nan paparatna ade teh atau zikrullah tah nu kadua tah ruhna nu kadua engkeuna ke ilmu ge nu kadua kan ilmu tariqah tadi teh ke akalna ge akal nu kadua naon akal nu kadua akal mi'ad beda jeung akal nu kahiji mah akal ma'asi aya oret-oretan bae kasawah melak jauh hayang hasil jeung para anak para ewe dijual segala otak urang kadinya melak cabe melak rampai yang dijual dagang ka pasar hayang untung itu akalna kelas 1 ilmu ge kelas 1 syariat ngaranna syukur nage kelas 1 awak teh ngaranna bagus gitu atuh bagus daripada henteu mah makana beda jelema anu kakara kelas 1 mah pangkat hiji mah syukur nage atawa ilmuna atawa renang akalna sawara koeng nage beda jeung nu kelas 2 lamun sawara koeng na melak cabe teh 70.000 50.000 sekilo panah eta kitu bu melak cabe yang sekian kotak menang 2 ton mereka 50.000 aing beungar kalinya teh otakna teh bagus daripada henteu mah tapi lamun geus kelas 2 sesuai ilmu lagi kelas 2 tadi teh nya ilmu tariqah kelas 2 akal lagi kelas 2 kan akal kelas 2 akal mi'ad ngaranna kumaha akal mi'ad teh kaleuweung melak jauh maka wajiban dipanggil aing ku Allah tak melak jauh lain karena anak aing lain karena pamajikan aing lain iba panggilan ti Allah ngalaksanakeun hiji kalakuan tah melak jauh hasil jeung henteu mangga nyanggakeun ka Allah tuh luar biasa tuh
eta jelema mah keur melak cau, jelema mah keur melak cau eta, tapi cahaya imana nembus ka lauh mahfuz, ka langit ka-7 tembus ka ditu. Lamun jelema melak cauna mulai tadi Gusti berangkatna abdi ti bumi semata-mata naon ngalaksanakeun panggilan Gusti, lain ku sebab anak butuh dahar, butuh biaya lain ku sebab pamajikan butuh papake lain, tapi ini adalah perintah Gusti, aku siap melaksanakan perintahmu. Melak urang cau beda sawara koeng nage. Lamun akal masih 70.000 20.000 nya belak jauh gale, tapi akal lamian mah kumaha Allahu Allah, pasrah ka Allah. Ih ku ngeunaheun teh hirup lamun gitu beneran ngeunaheun Allah bari melak teh terus. Masya Allah tabarak, rek hasil rek keteuna nyanggakeun ka Allah, itu ruhna sudah mulai naik ke kelas 2, ilmuna kelas 2, akalna ge kelas 2, mulai balik akalna ka Allah gitu. Oh aing umur geus sakieu kalakuan luar biasa keur baheula, ada tarikan, mulai sedih hirup teu inget kana salah, inget kana dosa, mulai loba ceurik tengah peuteung inget kana salah jeung dosa, mulai balik nyungkur ka Allah, itu cek Allah aing teh deukeut ka maneh tadi teh. Lamun ruh urang minimal kelas urang geus naek ka kelas 2, maka wajib cek ulah ge naikeun ka kelas ulah kelas 1 bae atuh pira putih boleh ka kelas 1 bae gitu. Lamun kelas 1 kan ganjaran di dunia doang, di akhirat mah kosong. Sebab jelema teu kumaha ikhlas lamun teu mamean hate hayu geura. Ari kudu kula ngomong panjang nama. Nu kumaha jelema khusyukna ka Allah lamun hatena teu diomean. Ih, anjeun parentah kieu parentah kitu ge. Atuh ngan parentah doang. Praktekna mah kudu ditarima ku hate. Kudu ikhlaskeun ku hate. Ngan ikhlas molekeun jadi lamun teu dipikiran. Ceuk saha Allah Al-Guniyah teh ya, kitab Al-Guniyah, inna jila'al qulub bi dzikrillah. Sesungguhna bersihna hate dialaan tina kokotor ku Allah adalah bi dzikrillah, dengan memperbanyak zikir ka Allah. Cek Allah wa bihi tazulu anhal ghito, dengan loba urang zikir bakal dibukakeun tutup-tutup ku Allah. Miminti mata dosa urang teu kadeuleu, tapi nalika loba zikir berat-berat dosa jeung kasalahan teh itu luar biasa nikmat, sehingga nah hikam dibejakeun teh karomah anu paling tinggi di hadapan Allah adalah bukan orang yang punya kelebihan, bisa iber, bisa tapak sancang, itu mah kecil, tapi karomah yang luar biasa, kemuliaan luar biasa di Allah teh nalika kita diperlihatkan dengan kesalahan urang. Ingat dosa-dosa diberi eling ku Allah, Masya Allah, tadosa aing sabadak itu diberesihun ku Allah ka urang teh nganyungkur urang ka Allah, itu karomah yang luar biasa di Allah. Nu disebutkeun ngaranna wajdu lamun dina ilmu ruh, dina ilmu batin ngaranna wajdu. Naon wajdu teh? Hadis Rasul, man la wujdalah la hayatalah, jelema teu boga wajdu teu hirup pae asana lelempangan jelema eta. Cek Rasul kitu. Man la wujdalah la dinalah, jelema teu boga wajdu eta agamaan. Cek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naon wajdu teh? Satu kekuatan batin, kekuatan batin untuk orang pulang ke Allah subhanahu wa ta'ala dengan didasari kekuatan ruh. Hese ngomong gitu contohnya kibala, contohnya tadi teh urang ingat karena dosa baheula, ingat karena kelakuan salah urang nu baheula, sehingga kumaha teh urang teh aing kudu tobat ke Allah, bisik aing teu panggih jeung jagisuk, teu panggih jeung bulan hareup, mangga peuting ieu aing siap prokes ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ada kekuatan tarikah geusan urang minta ampun ka Allah, tah anu kitu ngaranna wajdu, tah anu kitu ngaranna jadi hadiah ti Allah subhanahu, disebut karomah tadi teh. Jadi karomah teh lain kesaktian bae, eta nu leuwih untung tadi teh karomah teh ditempokeun kana kasalahan urang diberi hidayah ku Allah, ceurik ka Allah, ampun urang ka Allah. Sebab tadi teh urang manusia di alam dunia dijieun ku Allah kabeh ge dimuliakeun, boga anak urang dimuliakeun ku anak, dibere ganjaran ku anak, ti ulah gagabah oh nu sia-sia. Anak bener jadi ulama alhamdulillah, anak teu bener ge alhamdulillah. Atuh kabeh ge ganjaran urang ge ladang urang kabeh ladang kabagusan ka Allah subhanahu
wa ta'ala. Kabeh matak aset anak di sohibul hajat matak ngondang ka urang salah hayang nama tadi teh ya hayang boga anak anu jadi aset pisurgaeun heueuh boro-boro nu bener teh anak nu nakal ge eta anak teh geus mere aset pisurgaeun ka urang hari kitu pancek Rasul man nadzara ila wajhi ibnihi birrahmah paka'an nama nadzara ala wajhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Urang ningalikeun banget anak urang Masya Allah di anak mampu tante dia hirup sabada aing eueuh di alam dunia zaman lain endah lain tambah endah tambah rusak mampu teu anjeun mempertahankeun akidah mampu moal anjeun mempertahankeun agama karunya amat di anak. Dengan rahmat kita melihat anak tadi teh beungeut da keur hees dileukeun urang Masya Allah. Maka eta nilai ibadahna lil ibarat nempo kana wajah Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Artinya anak itu aset yang luar biasa. Tadi teh boro-boro nu bener gitu nu teu bener gitu nakal anak urang teh kurang dipandang gitu. Sabab nalika urang mandang gitu berarti urang keur ngadoakeun kanu jadi Adapun anak nakal bae ulah nyalakeun anak katunggus teu anya ti dituna ge yang penting urang kembalikeun ka Allah. Aya kita inna minal dzunubi dzunuban la yukfaru mangga moal bisa aya dosa nu teu bisa dihampura cenah cek Rasul teh kecuali eta dosa bisa dihampura kusabab bihamil walad boga anak teu daekeun diatur geus kieu geus kitu geus diekahan terus bae kurang terus diajak dikadikeun masantren saminggu mabur sapoe mabur deui terus bae bingung eta ngajadikeun sebab kadang-kadang dosa nu teu bisa dihampura ku Allah bisa dihampura. Jadi kabeh ge dibere hadiah ku Allah urang kabeh. Nu teu dihadiahan eueuh. Di alam komo tadi teh atuh nu bener. Ngan urang kudu maksimal ngadidikna heula tadi teh cek guru urang maksimal. Didikan dohirna maksimalkeun datangkeun kana tempatna urang. Diekahan atau di puasaan bila perlu mah disolatan lamun teu daek bae geus dibawa ka dieu geus disingsireun ku pangebuk dicarekan kitu bae rekeskeun ka Allah minimal solatan ta anak urang teh osok nyolatan anak rekeskeun ka Allah gampang salat mah dengan 4 rakaat teu 20 teu naon kitu salatkeun kurang usolli sunnatal walidi alal walad arba'a rakaatin lillahi ta'ala. Niat kaula salat indung bapa kanu jadi anak 4 rakaat karena Allah ta'ala. Lamun boga anak neuheur bae. Sanggeusna dikieu dikitu urang malih bae pan hese tekan anaknya. Nek digebug ya karunya anak urang kitu ulah salah usapan ulah digebugan ulah usapan. Lamun geus kase bae rekeskeun kanu boga anak ku salat tadi teh. 4 rakaat salatna. Rakaat awal bada Fatihah maca Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Apa? Itu kecil ya, tapi banget kita apa? Aduh, Masya Allah. Baca 10 kali sabada Fatihah rakaat awal. Terus orang ruku sujud nangtung deh orang maca Fatihah deui beres Fatihah maca ayat nu kadua Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'ai rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Apal moal kabeh geus 10 kali eta ge Bukan sujud deh, urang kudu sujud deh, hudang deh kaluhur, maca Fatihah, bada Fatihah maca Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardah wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Teu apal terusnya mau ditanya moal. 10 kali urang teh. Terus orang ruku deui itu surang sujud. Karena rakaat nu kaopat bada Fatihah ieu mah apa apal ya. Rabbana hab lana min azwajina
wa dzurriyyatina qurrata ayuni waj'alna lil muttaqina imama. Mau nanya apa percaya ku ayatna ya. Terus orang tahiyat, terus orang salam. Mantas salam maca di ayat nu tadi 10 kali deui. Rabbana hablana min azwajina terusnya pas dina waj'alna nabayangkeun beungeut anak urang. Lamun 10 nomor ka aya hiji Rabbana waj'alna punten pangeran abdi ij'alna ngajadikeun mugi ngajadikeun Gusti ka kami waj'alna mate oh deui kula Rabbana hablana nya mugi Gusti maparinan ka kami Rabbana hablana min azwajitina pamajikan kitu wa min dzurriyyatina anak incu kumaha ngajadikeunana kitu waj'alna jadikeun kaula anak kula incu kula turunan kula lil muttaqina kana kiai daek naruturkeun da kitu maksudna. So kan orang Quran eta ieu dina lawaran jadikeun anak-anak kami incu kami daek naruturkeun kiai insyaallah eta gitu. Osok lakos atau osok teu bisa deh bari jeung sangeut lamun sangeut atuh nita ka santri ngaulah nita doa mah teu berat salat nage. Udah paham sedetik mah. Asya Allah. Eta orang kadang-kadang sok teu sadar dirinya. Jadi anak teh mere untung meh kana urang. Eta anak urang cenah, incu urang sekalipun beugeul eta, lamun di salatan eta rek paehna make dijadikeun jelema nu tobat ka Allah, tegasna salamet di akhirat. Tak lamun jelema karunya kana anak, lain kudu lobakeun duit lain, pare pakai loba lain tak rekeskeun ka Allah engke sugan neuk maot mah ku Allah dijadikeun jelema nu tobat ka Allah Subhanahu wa taala. Umam ka urang pan boro-boro kadinya urang mah. Da di alam kadu pandak urang pernah ngadengeuting di dieu mah. Ieu kolot kana anak ieu. Boro-boro nu kolot anakna. Yo, bulan puasa ya sebenarnya lebaran. Nalika lebaran Idul Fitri malam takbir kan pada datang anak nu di Jogja, nu di Surabaya, nuti Bandung, nuti Jakarta pugu, mutas arus teh ya. Bu, eta anak ramatik, bau cek urang matik bunga-bunga teh. Kan lagi kurang indung bapana. Bahkan geus nungguan anak beng geus tiburang keneh geus kadileukeun beta anak teh tos usaha teh. Alhamdulillah jam 3 anakna daratan. Kumaha? Bu, langsung dirangkul cium tangan. Kumaha cenah usaha beres kitu kabeh ieu. Dagangna lancar cenah pa untung alhamdulillah. Can pernah kadanya kieu kula rek urang ditu urang dieu maka kalau teh nyawa ieu aya tah hiji harapan kula mah kalau teh kieu hari maneh di Jakarta berangkat jam sabaraha ka dieu teh lamun maneh berangkat meme maghrib di mana salat maghrib mah jeung pamajikan anak maneh di mana salat isana lamun maneh can salat maghrib can salat isya ulah ka diuk di na kursi aing kecuali ku dia salat heula tah pamajikan jeung anak dia aya kitu di dia oh sarua jeung ditu burung mah teh gladiur beneran ai gitu jelema kuari gitu bener ieu gitu boro-boro hayang ngarekeskeun ka Allah nanya doang ge geus salat jeung encan kanu jadi anak jeung incu teh ya haram geus teu kawasa jo duit beuna ulanganna teh pihewali katana teh hirup kawi da kitu salatan nya insyaallah cenah anak urang sekalipun nakal kumaha ge engkena bakal ku Allah dijadikeun jelema anu bu sorehah lamun teh memang nakap neuk maot nama bakal kita dijadikan jelema nu tobat heula ka Allah husnul khotimah. Ngan awasnya tah eta ulah nyalahkeun kana anak urang anu bengal ladang ibadah urang ka Allah. Ladang kadang-kadang urang dihampura dosa ku Allah jeung urang ulah eureun ngarekeskeun anak dohirna asupkeun tadi kana pendidikan dohir batinna rekeskeun ka Allah kalawan salat anu tadi teh kitu nya moga-moga ari inget kabeh lah kitu ari teh inget teh mah gampang ieu kula di kudu pada parik ngebel bae haji rakaat hiji naon heuh bener sia kudu dibacakeun tulis kitu sorangan ieu kadang-kadang gitu datang ka ieu mah hayang salat anu mana pulpena teu mawa cenah kiai eta dia kuliah mana bukuna teu mawa ai aju geus nulis ya buku pulpennya buku teh bisa nulis nah tuliskeun cenah beuh masyaallah tabarakallah siapa ya yang penting mah daek ngalakonan semua ada zaman ayeuna nya zaman ayeuna luar biasa tantangan kana jadi anak urang kembali urang tadi kana kelas 2 kelas 1 mah urang kelas
jasadnya, ilmuna ilmu syariat fikih, akalna akal maasi, ruhna ruhul jismani kelas hiji tah. Tajalinan kena tajalil asar kelas hiji mah. Naon tajalil asar? Urang umat Islam KBG ieu perkara di alam dunia, di alam langit, alam goib KBG menang nyieun Allah. Nyaha urang KBG. Tajalil asari ngaranna kelas hiji. Anjing menang nyieun Allah, meong menang jelema menang Allah. Tapi kula nanya, sabaraha kali nalika urang nempo anjing eling ka Allah? Aya teh. Poho bae kan buktina. Yang boro-boro eling ka Allah ku saking pohona ka Allah anjing langsung nyekel batu, Pak. Tah tajalina kelas hiji wajar, tajali asar ngaranna nying nyaho menang nyieun Allah tapi haram najis hatana mah poho bae ka Allah. Kenapa? Kelas 1 ngaranna ge teuing kelas hiji gagah urang nyaho yen kabeh makhluk Allah bae ge. Gitu. Tapi lamun kelas 2 mah ieu tajalina tajali af'al insyaallah boro-boro dula deuleu hatta aya dina hayalan urang pun selalu dibalut dengan keberadaan Allah Subhanahu. Ngadele kembang urang bagus, ngadele bangkong karadak bagus, kunaon bangkong karadak bagus, lain nempo kana bangkong tapi yang terlihat siapa yang menciptakan bangkong itu. Tuh mulai itu tajalil af'al ngaranna. Hatina kumaha tajalil af'al teh? Sadar eueuh nu ngabogaan tapak damel gawe kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka nalika ningali makhluk nu kumaha bae, maka kita akan senantiasa langsung berzikir ke Allah Subhanahu wa ta'ala karena eling eta teh damelan Allah. Makanya lamun jelema hatena geus kitu tajalina af'al ngaranna kana anjing ge kayak ngucapkeun hatur nuhun. Kana meong ge ngucapkeun hatur nuhun. Beuh alhamdulillah anjing budug dia ngaliwatkan aing. Heeh. Mimintena mah aing teh eling ka Allah. Pas aya dia ngaliwat aing jadi eling ka Allah hatur nuhun anjing kitu hatena eta. Jelema nu geus tajalil af'al mah so ruhna geus ruh marakut ruhna. Ilmuna geus mulai kana ilmu batin. Batin nu hajrona syariat thariqah ngaranna hatena. Gitu geus kadinya. Ieu mah kadang-kadang urang keur nyatu anak pamajikan bari geus bunga dina aya meong maloto lain dibere dicabok jeung sendal kaplok. Aduh, kalau mun kadenge eta meong, Depan meong buat sekolah gampang baper los atuh meong. Terus sekolah teh masantren. Lamun kadenge eta meong ngajerit eta pangeran dia jeung pangeran aing sarua bae cek meong. Nu mere jatuh kana dia pangeran aing atuh engge hayangnya atuh sarua bae dibere ka pangeran aing atuh cuma wakilan siku dia kali-kali masuk meong. Dan KBG makhluk Allah muji KBG nya KBG muji makhluk Allah sebab aya hidayah ge aya 4 sareng tingkatanana. Aya hidayah nomor kahiji hidayah wariziyah dibikeun ku Allah karena benda mati. Aya hidayah khawas dibikeun ku Allah ka makhluk benda bernyawa tapi teu berakal karena satu KBG muji ka Allah. Jadi anjing muji meong muji embe muji nah urang mah teu ngadenge bae urang mah cerina ieu ceri naon buat gitu. Atau meong muji ka Allah sang teu eureun-eureun mujina. Alhamdulillahilladzi ja'alani hirratan wa lam yaj'alni ghanaman. Cek meong gitu syukur Gusti abdi dijadikeun meong teu dijadikeun bebeg. Gitu meong syukur. Dibere kelebihan dijadikeun meong. Kunaon sebabna? Sebab kula bisa HS dina seprimbet lamun indungna teh dengan kula mun seprimbet. Urang macan molor satembus molor di dinya kadang-kadang. Entak kula gagah cek meong daripada embe. Embe kumaha? Atuh muji deui embe ge. Alhamdulillahilladzi ja'alani ghanaman wa lam yaj'alni kalban. Muji deui ya Allah alhamdulillah hatur nuhun kula dijadikeun embe dipake korban dipake ibadah ka Allah. Untung kula teu jadikeun anjing bege cek embe tu. Muji embe ge terus. Anjing atuh muji deui sarua. Alhamdulillahilladzi ja'alani kalban wa lam yaj'alni khinziran. Gusti syukur abdi dijadikeun anjing teu dijadikeun bedul bae gitu. Mentak anjing mah urang loba nu ngurusan kan. Mentak nafiki pan diatur. Lamun anjing geus bisa dipercaya nurut yang ana cerdas pan meunang pake ngaburon ge. Ya halal kurang didahar pan hasilna. Saking anjing dekat dengan manusia. Betul diomong kita ku anjing muji atuh muji betul kita putus asa.
alhamdulillahilladzi ja'alani siron, syukur abdi Gusti dijadikan bedul ku Gusti syukur, walam yaj'alni tarika sholah, terjadikan jelema sok ninggalkeun kana sholat maningkeun boleh bedul. Lain ngomong kula emang ngomong bedul, tanyakan be kan bedul teh saya mah coba gitu, syukur kene mana bas tak gitunya. Lamun tajalina geus tajali af'al tadi teh urang kelasna kelas 2 wajib urang hukumna naik ke kelas 2 ieu gitu, lain kelas 1 bae. Maka tadi teh urang kana satwa ge kana anjing ge nyebutkeun hatur nuhun baboro hayang ngagebug barang, baboro hayang ngaleo barang, tah anjing kadang-kadang anjing keur ngalengkon emang urang nyokot ceuy panas dileo giuk bae. Pae hatena ka Allah nya, pae hatena ka Allah. Lamun tadi teh mah urang geus af'al ruhna ruh nu kadua, ilmuna ilmu nu kadua, eta urang leumpang bae ge leumpang di jalan terang aya anjing ngaliwat maka kita akan berhenti. Eureun urang naon sebabna manehna anjing teh ngaliwat heula, naon sebabna kana urang loba nyebuteun hatur nu kusabab mana ngaliwat aya jadi eling ka Allah Subhanahu wa taala. Pan dibejakeun ku Allah ge yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat. Jelema nu iman bakal diangkat darajatna ku Allah jeung jelema nu boga ilmu. Tapi aya rahasiaan aya. Loba nu iman hina dihinakeun ku dunia akhirat, loba nu boga ilmu dihancurkeun ku di dalam dunia ge. Berarti siapa yang iman punya ilmu diangkat darajatna? Dijawab adalah ku ulama, orang-orang yang siap mengkonsep diri menjadi bujang Allah, menjadi bujang makhluk. Lamun jelema geus ngarasa bujang berarti lebih rendah tinimbang anu dunungan urang meureun. Contoh tadi teh urang geus dibahas awal, urang nyabutan jukut di jalan, ngabersihan jukut di jalan, urang karena niat ngarasa dipanggil ku Allah ieu. Tadi kota teh supaya orai ngeunaheun bangkong nu ngaliwat, ngeunaheun beurit nu ngaliwat. Kenapa? Karena kita adalah bujang makhluk Allah Subhanahu wa taala. Kita lebih rendah daripada yang rendah, lebih hina daripada hina. Sampah dijual masih kena aya untungan, tapi ulama lebih hina daripada sampah. Naonan. Itulah akar manusia hakikat yang sebenarnya seperti itu. Lamun urang geus hirup ngarasa pangrendahna, kakarak pangeunahna hirup di alam dunia. Ngeunah, teu boga saingan. Ngarasa loba duit, di urang leumpang ka pari seeutik ka jenung mulai ta urang mah ibaratna gede. Urang bangga jadi RT atau RURA kitu tuh. Eta mah jabatan dunia ngaranna ge. Yang penting konsep hate urang teh naon urang kudu ngarasa rendah diri tegasna ngarasa panghina-hinana makhluk Allah. Ya, panghina-hinana, runtah hina bisa dijual kene, tapi aing mah lebih hina daripada runtah. Eta karena bukti ayatnya teh bakal diangkat darajatna ku Allah Subhanahu wa taala. Mantap konsep pendidikan kula dina pendidikan di Kobong teh adalah konsepna kula mah lain nyieun santri pinter lain. Tapi nyieun santri tah bodoh di hareupeun Allah. Gitu. Mantap di mana bae Nurul Hidayah alhamdulillah ayeuna untuk mendelongi hampir 30 pondok pesantren Nurul Hidayah. Bahkan tahun ini kula ngabangun 5 kuna aya anda santrina sebab kula mah nyiplin santri teh lain tah pinter tah bodoh. Lamun pinter loba saingan, tapi lamun bodoh kan eueuh saingan, wajar bae menang-menang bae aya batu saingan ieu kan perlombaan ngan sorangan gitu mereka teu berbae meunang nama gitu. Tah bodoh lain tah pinter lain. Tah lamun urang geus ngomong-ngomong tentang bodoh berarti sudah naik tina kelas 1 ka kelas 2. Awal titah pinter ku ngayakeun eksamen tadi teh ya di pentapu iuran hayo tah pinter ilmuna al ilmu mani hijau ilmun lisan hok hubunganna kadinya kada tak benge geus pinter karak nu kadua susun anu kadua ya ilmul qalbi tah tawadu tah ngarasa bodoh. Makana Abdul Qadir nanya ke Allah ma alamul ilmi kumaha Gusti ciri boga ilmu teh? Dijawab memang ku Allah alamul ilmi adalah al jahlu minal ilmi. Orang yang berilmu adalah orang yang bodoh kusebab ilmuna tadi teh. Jadi keur masantrena teuing tah pinter, tapi sabada keluar dia kudu ngarasa pang bodoh-bodohna jeung kudu ngarasa lebih rendah tinimbang sampah sekalipun. Di saat anjeun ngarasa rendah, maka nalika dihina, diomongkeun, diejek, anjeun mah nganeri hate da emang kitu ieu kenyataanna. Kelar pan? Itu
Atang orang tengah nah berani ngerasa luhur. Gitu. Makanya cek Allah ngomong deh kieu. Nanti hadina wahyun ilhamiyun teh. Gitu laisa indi sabilun li ahli ilmi illa ba'da inkarihi. Lau kana indahu lau taraka indahu ilman soro syaitanan. Orang yang berilmu, anu bisa ngomong doang ku lagi ya, anu bisa maca kitab, bukan berarti dia punya jalan khusus menuju aing cek Allah. Sarua bae. Illa ba'da inkarihi, kecuali sabada ngaingkaran kan ilmu hatina jadi bodoh ku sebab ilmu na tadi teh jadi bodoh deui naik kelas na ka kelas 2 tah lamun jelema geus ngarasa bodoh ku ilmu na kakarak boga jalan khusus ka sebab jelema cek Allah lau taroka indahu ilman soro saitonan lamun jelema ngarasa boga ilmu ngarasa bisa maka cek Allah etalah setan nu nyata. Orang naik ke kelas 2 rada galak ngomongna. Hadirin rahimakumullah, geus sajam lewat jadi kaitan sareng sahibul hajah intina manyuhunkeun doa ka urang sararea ngan kula saemena pesen karena panganten anyar khususnya kita pesenna kieu lamun baheula urang di titah ngaji ku kolot teh cukup ku nitah ngaji insyaallah ngaji. Tapi ku walimah lamun nitah ngaji intip aya teh di pangajian. Lamun baheula nitah salat ku kolot urang salat insyaallah. Lamun ayeuna mah tungguan deuleukeun salat henteu. Kenapa? Sebab gogodan lagi luar biasa zaman ayeuna. Tambahan urangnya itu pagawean urang ngadidik ngajaga. Intina malah sadar sahibul hajat ngadidik anak anu sakitu hesena iwati nyanggakeun ka Allah itu dengan kekuatan doa urang sararea mudah-mudahan dijabah ku Allah apapun program sahibul hajat kaitan pribadina, kaitan ke masyarakatna wabil khusus kaitan manehna jeung Allah Subhanahu wa taala khususna anakna nu memang dinikahkeun tadi teh semoga sesuai sareng harapan indung bapana, harapan urang, harapan Allah jeung Rasulna bil barokah wal karamah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para hadirin rahimakumullah, simpulna kitu tina opat tangga nu dibejakeun tadi naik ka Allah teh nu tilu nu kaopat bagian para wali jeung para nabi, nu hiji nu kadua mah urang wajib nya. Lamun teh urang teu bisa ka nu kadua minimal daek nutur jeung nu kelas 2 nuturkeun kiai tadi teh nya insyaallah sugan bari saeun itu mah aya ikuti ku urang minimal salamat urang di akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.